السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حمدا وشكرا لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله أما بعد قال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله العظيم Pemirsa rohimakumullah Tipayun sumangga orang sami-sami manjatkan puji sinarang syukur Ka Allah subhanahu wa ta'ala Nu parantos maparin sugrining nikmat ka orang sadayana terutami nikmat iman, nikmat islam, nikmat ihsan, nikmat panjang yuswa, nikmat sempet tinggal sehingga alhamdulillah kuang rupa-rupa nikmat nuparantos dikucurkan dikocorkan dikecer kenti Allah kau urangsadayana kurangrangdinaysa tiasa riung muung pulung Sereng nuganggo sarung patepang wajah sareng nu ngarangokkoppeah utamina Ma Usped kuma daangsadayana mudah-mudahan ku patepang na urangsadayana sing Nammi Nami Barokah sabab ayaah katerangan patepang wajah yang Sareng dulur-dulur teh nuka hiji matak ngajadi ken barokah kahirupan nambah kasayan Salawat miwah salamna semangga orang sami-sami haturkan kejungjunan orang sadayana Habibana wa nabiyana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tihilap kakula wargina, ke para sahabatna, ke tabi'in-tabi'in Atau akhirnya maka orang sadayana salah keumatnan usapa posnya ke diajar nyontok nyintang muswah ngoduah ngagugu niru karena akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Aduh Kanca Mitra Sadayana pemiarsa di bumi Alhamdulillahdina waktutos tiasa patepang sarang mang usped manga mau uspet disebattet memang petet abditecurilek atau cena bad disebatatkan Uustad lah misi gaya attuing Nah Ky malah urang ngabukur wee atau hari ngabukur teh orang nga daung bar tafakur mudah-mudahan sesuai serreng yelah Ti nyeengir jadi mikirtina mikir jadi zikir maugu Uusta jadi inget. ingat na, wad, ingat naon ingat kenapa patah ajengan dari maugu Uma santri kalong diajar ngomonglah kakaraker diajar ngawadul ajengan pernah memathan Ky Usman U Uped Yen ya Rasul teh pernah ngingetan. Yen ya ciri jalma nu bakal dibere, hirup maslahat manfaat malah dipercaya nyekel ieu alam dunya jadi pemimpin di alam dunya teh nu kahiji nyaeta jalma nu boga iman. Teras deh saatos naboga iman teteh cukup ku iman nyata kudu dibarengan jeng ilmu saatos naboga ilmu kudu dibarengan jeng amal sanggus naboga amal teh gening teh cukup amal tapi kudu dibarengan jeng ikhlas ternyata kabeh bisa ngumpul ciri jalma nuboga ilmu nuboga amal nuboga iman teh kudu dibarengan kunon ku akhlak dicek pari basa namaacak aja ngaku-ngakuiman tukang amal hadde kalau kuana nama Wah bapronabisaan tapi ternyata akhlak na awon theakkur je batur-baturtarae campurbauur gitu kan bahaya kalluhur nanu kehanaapmin ah halus sebagai airnya aku <laughs> jadi loban Nukitunya kahhade hati-hati sabab ternyata ciri jalmanu alus teh cirijalmanu iman cirijalmanu loba elmu nau akhlak na alus matakening so kay bahasa kolot menya Allah matengnguukur karena rupa banget na, Allaht tengukur karenapangabogana Allah ma tegukurr te lubak libuk kubohong lobak tuh kalau wok si jabrik dipipir si jam rong di kolom imah temok sawah dok pamajikan anak denok montok bedahhana je nukong korongoktara di bedo rokdoksun oh, sianya tapi ciri Ja nu diika cintaku Allah jadi lain ditingali pangkat kalem kan dukan tapi ahala kena Nah kuki tun Nah tuh kurang sadana. salah umat manusanya nu diperintahkan ku Allah kudu berakhlak termasukkan Rasul oke okay, diutus ke alam dunia teh kenyampurnakan akhlak malah Rasul dugi kadi abadi kendina Al Quran dimuliakan ku Allah Allah menyebat nak nawan wa inna ka la ala khulukin aldim Rasul teh ngagaduhan akhlak anu say. ya ya mau orang alalakon lah jangan mengusma orang ngalalakon, dulu ngalalakon. mangus pernah ngadenge bahula ajangan ke lutik lamang Uus ke ngaji gitunya ngaji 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 Ky cekjengan tehpedlama canwara zaman bahula teh aya hiji carita caritarangrangrang carita, oh, carita. ayaah hiji nini, nini. tinggal mana teh awewe jabakolot <gulau> maupun padde ulah ba sabab ayaah katerangan aya dalil na ni oke okay. mangtola umruhhuwahasuna amaluhujal nu sayate nu panjang umurna saya amal amal-amalan nu panjang umurna sah ni je aki-aki matakah ni jangan aki kita lah dianggap sepele senior gitu kan guyslaggok <gulau> tapak gede genteng kadek gitu kan Nah, jadi kapungkurta hijinin anu bener-bener tukang ibadah pokok nama jadi leengaran ngaran ibadah teges jadi do leengategaya teges jadi kebiasaan saya ditinnten puasa wajib tarakaliwat puasa sunnah dilaksanakan salat wajib tarakaliwat salat sunat dilaksanakan jaban geduh bager kas saha somah kasal Luhurun samaah kasas sama bager Kaj Ten ngali pangkatnya ngali kolo ten nga budak pokok nama bager lah kata tanga berehannya kan kadang-kadang mau orangrang sok papanggi jangan jelemah tahari di giggnomowa bager tapi ya Allah memang pantok namamo ditutup kok di gua belum tapi cuk salah sah hiji Ustadma lemun dibuka panto kamaran di sana tenanetmah bager bro hehe Tak eta sini ini teh. Wah pokoknya mah Jalma solehah lah. Jadi, aduh, Jalma, kakolot jalmi gitu loh ya, Jalma jalmi solehah. Nah, Abdi kaget cek ajengan ngan ya, si emak nu tukang ibadah teh ternyata dilaknat ku Allah kan aneh kan? Biasanya Jalma nu tukang ibadah nu deket Allah mah berkah. Ternyata selidik punya selidik. Si emak teh pernah nyiun kesalahan kesalahan anak tegede tegede. Nawan kesalahan kasalhananatehiangsa simate mais lauk mais lauk guys dipa eta lauk teh disimpen Di tempat anuharaharaal jadi Entte disimpen Dina tempat anu saununa sammistina metak pantas aya e, aja rananti rassul lamun urang naik ontak bertamu kaimah Talyan hela ontak ulah ah, wakalka Allah bisi lepas buat jadi si ah te, di tenen Madina piring gitunya ditenendina wadah tadi te, tenen di nusuni Arikur ibadah T te, torojo tenon ucingcing karena di ucing sekolah TK ngaran-gara ucing, ucing, oh, oh. Ngaran ucing. Batur, kuring, nu baturing usaha nu ngaran-gara na lauknanya di kan jalan kadang-kadang sok ayah ucing nubatur nubatur namangan ngunah kuduna ngunah namanya namangan nubatur he sok antara wing jeng ucing gitu ta tului we atu di deketan ku eta ucing dihakan we pun tanda ka ucing dihakan we nya nah begitu si emak beres wiri dan tului ges di anco-anco di badek-badek cipta, cipta bakal ngenah dahar jeng pais lauk Ari di Eta paisan gus acak-acakan Gus amurasut Gus pejiat Pokok namanya eh cucuk-cucuk naacan Walah eta si mengadat Pokok namanya Bengut gus kolot jadi genuk nu akhirnya kumaha di tangan eta ucing Ditewak Ulah lila tingnya benang cari tandanya Ulah nepi kanga dramatisir nini-nini ngudang ucing Si doraka Bonang, tuluy di tutupannya, di tutupan kunaon lor, lamun baga lama kudulang, di tutupan kudulang, tapi kaya tak ucing, lamun cek bahasa huruhi nama gue ripuh, memang dengeran aja ucing garongnya, ucing garong mana tukang maok sok rada gagah gitu nya, kan beda sorak nage, kumaha kan ucing biasa mah, meok, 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 iya mah, maok, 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 oh, beda sorak ucing nya sapoe mah masih kena gagah, me mau mau guae mi meeting aku yang diringe lain ucing garong ucing biasa meok meok meoktah poekati lu sini nih terurti di guys karunnya ucing maut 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 tadi dianp poekan secara naluria meren secara manusiawi dan se itunya Tadi paraban ditutupan akhirnya ucing nepi paeh. Nah ternyata wargi sadayana kulantaran dolim ka ucing ternyata hasil ibadah nah hasil sholat nah hasil puasa nah hasil sodakona hasil bager jeng papada manusana ya Allah terhapus. Ya bukti lurnya ca cacak, kau ucing ngaantep nganiaya ngadolimi nepi ka dilaknatku Allah subhanahu Wa ta'alatahil gambaran urangge kudu boga akhlak anu alus matap pepuje ciri urang jalmadah urang mah jalma pasti mau teh Ari ucing mannsaukur bilatungan Ari Jalma masaangges na bilatungan terbakal baitungantah. u bababarenngan A nemah ngoomean diri sok sing beki akur jeng duluur-dulur sing bekinya ah kata tangga sing beki hormat kasal luhur benya ah kashana pun ulah Imak kadang-kadang beki loba elmu beki loba harta beki luhur pangkat melak sangkengdina celi kecuali lemun keleker bisual 18 eh pertama berhenten naondahnya termasuk itu terakhir timang bislatinnya dari ngaji Mali laatingtesok kas Serang 5l kassa cangke atau ke akuku kan dibahas Doi Di waktu Suai adain Jo nah maumah pesan kasadaana Taina tekan usum na di toiletlan THP anroid non nah, senang gadget orang nah, lemurah tuh gadgetnya Ta kadang-kadang lobat jalma kueta HPPT nu jauh jadi dariket Wow ke grup nama Aririka Tatanga tuhuh acara tuh di manatangating harulang na aya naon itu menir rame ya malahdah Harun Minba menisungi Te udah Harun sing goreng tekut ayo acara tama-taka Hdeku ayayana HP mangus lain nyaram tapi sing beki deket sebab ingat mangus pernah diberre nonon nah, kiriman bocoran ti yang Erinya Ayana dom kio. alam dunya bekirame pangesina beki rese telalaki te awewe lo ku HP. jeng tatangga hare hare jeng dulur pak baik baik ari masjid beki simpe ari pasar beki rame pangajian beki suwung indit napa embunga hiburan mah diunga hujan ge mereka payung menuhir loba budak nucu langung kaguru Wai nalapa masak era Bapak Indunga kar batik duhung halusnya banget A goreng patuttah ah, ah, ah. nah, jadi mudah-mudahan ku enak HP ulah napi kakitonya tinggal sok sing bekidulur tambahan baraaya sing loba jeung tatangga sing akur taetah lalahnya timang Us mudah-mudahan manfaat timmbang Upetma mudah-mudahan baroka jadi ciri jal manual alus teh muahlakna hallus sok sing somayah, somayah, somayah. katatanga teh lain pajabat mendidih hela ke silatura Rohim geikatanga mah PANURI geus burit alasan teh lah cenah ada tetangga mah loba kotokan. Sah eta teh. Nu deukeut heula jauh. Tah sakitu lah ti Mang Uus mah. Ti Mang nu Allah nu lepatna ti naga Mang Uus Biasa da Mang Uus pantun peri Irawan elpi suka sih. Cukup sekian dan terima kasih. Buah tomat buah bencoy, tamat coy, makan bolu sambil cinukul. I love you full. Wah, wallahu muafiq ila aqwamit Wassalamu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.